at-targhib bi salatil isya'i was subhi khassatan fi jama'atin wa at-targhib min at-ta'akhur 'anhuma. Ye badhe nyarioskeun targhib pangbibita jika kumaha ageungna pahala netepan isya sareng netepan subuh sareskankeun upami berjamaah sareng ancaman siksa kangge jalmi anu mapahareukeun kana netepan isya sareng netepan subuh. An Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man sallama 'isya'a fi jama'ah fa ka'annama qama nisfal lail wa man shalla subha fi jama'ah fa ka'annama shalla al-laila kullah. Rawahu Malik wa Muslim wa Abdullah wa Abu Dawud. Walaqdu man shalla al-isya'a fi jama'atin kana kaqiyami nisfi lailatin wa man shalla al-isya'a wal fajr fi jama'ah kana kaqiyami lailatin. Rawahu Tirmidzi ka riwayati Abi Dawud. Qala Ibnu Huzaimah fi sahihi babu fadl salat al-isya al-fajr fi jama'ah wa bayani anna salat al-fajr fi jama'ah afdalu min salat al-isya fi jama'ah wa anna qadraha fi jama'ah dhifa fadli al-isya fi jama'ah summa dzakara bi nahwi rabbi muslim. Ya hadis tanbit di Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala dawhanana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuhan Sayyidina Utsman simpuring kantos ngadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ngadauki Rasulullah man sallal isya'a fi jama'ah faka'annama qama nisfal lail man sallal isya'a fi jama'ah sing saha jelema anu salat isya bari berjamaah faka'annama qama nisfal laili maka pahalana salat isya berjamaah teh sarua jeung pahala salat setengah peuting nisfal laili setengah peuting wa man shalla subha fi jama'ah sing saha jelema anu salat subuh berjamaah faka'annama shalla al-laila kullah maka sarua pahalana jeung salat sapanjang peuting. Jenten dawuhan Rasulullah lamun aya jelema salat isya berjamaah salat subuhna berjamaah maka pahalana teh sarua jeung pahala salat sapanjang peuting. Eta tarhib tarhib numatak sareng pahaji paen diuningakeun jeung maca selawat abrung-abrungan teu pati jelas teh mun salat subuh berjamaah tarhib teh katinggal di pangkeraya dingin sapatas kumaha ageungna pahala. Rawahu Malik wa Muslim anu ngariwayatkeun kana ieu hadis Imam Malik sareng Imam Muslim anu kamari wallaqdu lahu lapadna kagungan Imam Muslim wa Abu Dawud dina hadis Abu Dawud bagi wallaqdu lapadna hadis Abu Dawud bagi man shallal isya'a fi jama'atin kana qiyami nisfi lailatin man shallal isya'a fi jama'ah sing saha jelema anu salat isya berjamaah kana qiyami nisfi lailatin maka bakal dibere eta jelema teh pahalana saperti jelema anu salat setengah peuting. Wa man shalla al-isya wal fajr fi jama'ah sing saha jelema anu salat isya jeung salat subuh bari berjamaah kana qiyami lailatin
maka pahalana sarwat jin sholat sepanjang peti. Rawahu Tirmidzi kariwayati Abi Dawud, ngariwayatkan Imam Tirmidzi atas riwayat Abu Dawud nabiyyu, wa qala hadisun hasanun sahih. Qala Ibnu Huzaimah fi sahihi, ngadawkan Imam Ibnu Huzaimah bin sahihna, bab fadl salatul isya wal fajr fi jama'atin. Bab nerangkeun salat isya sareng salat subuh bari berjamaah. Wa bayani anna salatal fajri sareng Imam Ibnu Huzaimah mangajelaskeun anna salatal fajri fi jama'ah saya kosta netepan subuh berjamaah abdul min salatul isya berjamaah langkung saya langkung agung pahalana daripada netepan isya berjamaah. Wa anna fadlaha fi jama'ah sareng saya kosta kalangkungan anna fadilahna netepan subuh berjamaah bifa fadlil isya fil jamaah dua kali lipat pahalak netepan isya berjamaah. Summa zakarahu binah berabdi muslim walabdi abdi daud wa tirmidhi yudafi umar dahaba ilaih wa ta'ala alam wa an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna athqala salatin ala munafikin salatul isya wa salatul fajri walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwan walaqad hamamtu an amura bis salati fatuqa summa amura rajulan fayusalli bin nas summa antaliku ma'i birijalin ma'ahum huzmun min hatabin ila qawmin la yashhaduna salat fa'ahriku alaihim buyutahum bin nar. Rawahu Bukhari wa Muslim. Ia hadis diriwayatkan tapi di Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawun Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna athqala salatin sanyana panggurat-guratna salat alal munafiqina kirjilma anu munafiq salatul isya wa salatul fajri panggurat-guratna salat kerjelemaan munafik salatul isya wa salatul fajri salat isya sama salat subuh walau ya'lamuna ma fihima walau ya'lamuna dalam menyahun majelema ma kana pahala ma kana buruhan kana ganjaran fihima anu aya dina salat subuh jeung salat isya berjamaah la atau huma tangtu bakal daratang jelema nyampurkeun kana salat isya jeung salat subuh berjamaah walau hapuan sanajan ngoronang lamun jelema apaleun jiga kumaha gedena pahala salat isya jeung salat subuh maka manehna bakal datang ka masjid ka jeung ngoronang lamun apaleun kulantaran teu apal molor we. Dawuh Rasulullah walaqad hamamtu an amura bis shalah fatuqam walaqad hamamtu geus ngangkeuh kami an amura bis salati kana diperintahkeun salat ka jelema-jelema fatuqam terus dilaksanakeun salat summa amara rajulan terus kami merintahkeun jelema payusalli bin nas sinangi maman salat jembatur summa antalikum ma'il birijalin terus deuk init kami jeung jelema anu sajen ma'ahum bareng jeung maranehanna huzamun bin hatabin deuk ngalak suruh ila qaumin deuk ngadatangan jelema la yashhaduna shalah anu teu daek nyampeurkeun kana salat berjamaah fa ahriqu alaihim buyutahum deuk ngaduruk kami kana imah maranehanna binar muslimin. Rawahu Bukhari wa Muslim. Anu ngaribatkeun kana ieu hadis Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Dua kada ya. Bukan haja agen mah dipake. Bisa dicoba orang di PKI kan ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna kantos kieu. Kami geus boga angkeuhan deuk nitah salat ka jelema hayu kana salat. Maka kami
angin nitah jelema hay imaman kumane ieu jelema-jelema sina salat kami teu kelapayan imah papayan leungeun jeung jelema nu sejen ieu sina salat kami teu kelapayan kasapan leungeun sehingga jelema-jelema anu teu daek nyamperkeun ka masigit deuk diduruk ku kami imah kuasa purpo bakat ku ieu anu kek maka ketinggalan di payung sapertos kumaha bahwa tetepan berjamaah teh pamindahan Imam Ahmad bin Hanbal wajib makanya. Nah Rasul kantos gaduh emutan keun sina di imaman jelaka. Ku para sahabat salat kami deuk mapay-mapay leuwih, pokona mun kapangih aya jelema anu teu salat, aya jelema anu teu nyampurkeun ka masjid, aya jelema anu teu berjamaah diduruk ku kami imah. Tapi direnungkan kurang jika kumaha eta ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakat ku kedahna urang angkat ka masjid netepan berjamaah. Wa fi riwayatin di Muslim dina sakalina riwayatkeun ku Imam Muslim kia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqada nasan fi ba'di salawat pakoda teh leungiteun nasan sababaraha jelema pakoda nasan dicalon rasul nasan sababaraha jelema fi ba'di shalawat dina sawarehna salat pakala terus ngadong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad hamantu an amura rajulan yusalli bin nas summa ukhalifa ila rijalin yataqallabuna anha fa'amura bihim fayuharriku alaihim bihazmin hatami buyutahum walau alima ahaduhum annahu yajidu azaman saminan lasyahidaha yakni salat al-isya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhan Imam Muslim pakida fi ba'di salawati pakida nasan ijalan jalmi dina sama barahna tepat. Maka dopakala ngadauke Rasul laqad hamantu an amura rajulan yusalli bin nas kami teh geus boga pikiran ngangkeuh deuk marentahkeun an amura deuk marentahkeun rajulan jelema yusalli bin nas sinan imaman di masjid salat jumatul summa ukhalifa ila rijalin yataqallabuna terus kami deuk init ukhalifa teh adhabu ilaihim terus kami deuk init ila rajulin yataqallabuna anha deuk nyampeurkeun jelema-jelema anu henteu nyampeurkeun kana salat fa'amura bihim terus kami deuk perintahkeun ka maranehanna fayuharriku 'alaihim bihuzamil hatabi buyutahum terus ngaduruk kami kana imah eta jelema anu teu rek nyampeurkeun ka masjid imahna diduruk ku kami walau 'alima ahaduhum annahu yajidu 'azaman samina la syahidaha dalamun manehna nyahoeun mah jelema-jelema sanyana dina salat isya gede pisan pahalana la syahidaha tentu bakal datang nyampur kenyaksian kana eta salat isya yakni salat isya nyata salat ain dalamun apalin jiga kumaha gede pahala berjamaah salat isya tentu bakal datang sehingga kami pernah nanyakeun kemana si anu ah isuk pagis imam anu ku kami deuk ditinggalian teh jelema bebi papai lamun kapangih di imah ini ka masjid diduruk ku kami imah kitu doa Rasulullah. Wa fi ba'd riwayat Imam Ahmad di hadal hadis dina saparina riwayat Imam Ahmad nyarios ke dia hadis laula ma fil buyuti minan nisa'i wa dzurriyyati aqam salat al-isya wa amartu fityani yuharrikuna ma fil buyuti bin nar laula ma fil buyuti minan nisa'i wa dzurriyyah dalam henteu aya di imah-imahna awewe jeung barudakna aqamtu salat al-isya kami deuk nikah melaksanakan salat isya wa amartu fityani jeung kami deuk marentahkeun ka pemuda-pemuda kami yuharrikuna ma fil buyuti bin nar ngaduruk jelema anu aya di imah eta di sarola dina di puseun kitu doa Rasul.
dalam diimah Allah awewe yang Allah babudak nabi dorong tak kami jalan untuk saralakan imana keras pisan ya. Wa ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala tampiti ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala kunna idza faqadna ar-rajula fil fajr wal 'isha asakna bihi dhanna. Dawuhan ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala dawuhan kunna kejadian kami idza faqadna ar-rajula di mana leungiteun hiji jelema fil fajr dina salat subuh wal 'isha atawa dina salat isya asakna bihi dhanna maka kami sok goreng sangka goreng sangka teh dua lamun tegering munafik. Dewan Abdullah bin Umar di mana ayat jelema ketika tingali salat isya berjamaah di mana ketika tingali jelema salat subuh berjamaah dewan Abdullah bin Umar maka prasangka kami jol goreng teh ieu jelema antara dua rupa gering itu atau munafik. Bukan anak itu, tapi untuk lebih umar kan dia pernah dilakukan di sana sama lain bukan dia. Wa an rajulin minan nahi qala sami'tu Abu Darda radhiyallahu anhu hina hadaratuhu al-wafatu qala uhaddithukum hadithan sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wa'budillah ka'annaka tarah fa'in lam takun tarah fa'innahu yara wa'bud nafsaka bil mauta wa'iyyaka da'watal madrum fa'innaha tustajab wa man istata'a minkum an yashhada as-salataini al-'isha was-subh walau hawwan falyaf'al rawahu Tabarani bin Kabir. Wa ar-rajulin minan nakhi tampi tihji pamagat ia dawhanana sumbir rajul al-mubham jabir wala yahdurni haluhu. Wa ar-rajulin minan nakhi tampi tihji pamagat kurang nakhi kala dawhanana kia sami'tu Abu Darda radiyallahu anhu simkuring kantos nadamu Abu Darda radiyallahu anhu Abu Darda tihji sahabat ina hadratul wafatu ina hadratul wafatu waktas bade ngantungkeun alam dunya ina hadratu waktas hadir ka ajana al wafatu waqa kurang ketika Abu Darda bade pupus ketika Abu Darda bade ngantungkeun alam dunya qala ngadau ki ajana uhaddisukum hadisan ya uhaddisukum deuk ngabejakeun kami kamarane deuk nyaritakeun kami kamarana hadisan kana dawuhan sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anu simkuring geus ngadengkeun eta dawuhan teh ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhan Abu Darda ieu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul simkuring ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ngadawuh ka Rasul dawuhanana wa'budillah ka'annaka tarah ya anjeun kudu ibadah ka Allah lempengkeun hate seolah-olah anjeun mancok ningali ka Allah pain lam takun tarah lamun anjeun teu bisa nempatkeun hate mencrong nyaksian ningali ka Allah fa'innahu yara maka perkirakeun pikiranku maneh saenyana Allah yaroka ningali ka maneh. Wa'bud nafsaka bil mauta. Wa'bud nafsaka bil mauta. Siapkeun diri anjeun bil mauta keur nyingareupan maut. Jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan amanah ka urang, ieu urang ngalengkah ka mamana diung nahtu. Ieu teh mempersiapkeun diri keur maut. Bah teh kata masareana ge jelema anu hirup di alam dunya teh ngantosan dijemput malaikat Azrail. Menjadi pejabat jika gitu, rakyat jika orang jika gitu, jadi di mana mana tu orang saya nak ya teh ngantosan dijemput ke malaikat Azrail teh. Maka Allah nyebutkan ke orang dah tadri nafsu mada tak sebuah kata, wama tadri nafsu bi ayyi aqdin tamu,
datang dari nafsu mata tak simulada. Mual apa lagi jelma isukan dan dikumahkan warna. Mama datang dari nafsu mata yang diagen tamu. Mual apa lagi jelma dimanangkan warna. Orang mual apa? Mawat dimana? Isukan dan kumah. Mual apa? Angin Allah. Maka orang kudu siap-siap. Itu dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ngaji tauhid keimanan tingkat tinggi ya. Lain jika orang anu lain berkumpul juga kaya hartosna pastilah sapertos Pak Eman upami kuninga bade angkat ke Arab dikajian, tapi tiba-tiba datang corona juga aja nah. Maka Pak Eman kan mempersiapkan kumaya kita jadi mualah pokoknya persiapannya, pokoknya persiapannya mungkin dimana langsung jadi ketika berangkat ulah kurang dijemput kurang rencana, hai kurang berangkat, hei kan mami hei lah kan dilakukan baju gitu. Padahal betul kau siap dan kau sambil jalan kurang kan mami, kurang kan karena naon gitu, atau mungkin kurang kerbolokot jemblok di sawah dipanggil kan, hei berangkat. Tapi upami orang perantos siap, begitu dongkap majemput, ayo siap, siap. Hartosna, orang ketika dongkap malaikat Azrail tak kudu gesiap. Ulah make Rabbana akhirna ila ajalin qoribun jibta wa takawana tabi'al rasul. Tapi orang kudu gesiap, kapan wae, iraha wae, mana habis siap pulang, kenapa? Dan memang kurang di alam dunia mempersiapkan hirupkan di akhirat mungkin di alam dunia malakibun walakun laibun walakun atas naibun walakun terhari di alam dunia cecoan alam dunia kembalikan kembali walal akhiratu khairun lakaminan. Jadi orang upami ngupingkan batu nikmati udah hirup dengan sekali lain lainnya hirup yang benar mungkin lain lainnya ia mah hirup hanya kata morgana di alam dunia teh dekat teh ayah kebahagiaan anu hakiki di alam dunia mah teh ayah kasusah anu hakiki kabe kabungah kasusah ngan ukur lip kata morgana. Maka ku abis sering diunengakin bahwa kabungah di alam dunia teh karibuh anu akur jeung hate. Lamun karimah aku jin kahaya, lamun karimah aku jin hati, kata kamu mah. Di peminjam sepanjang jam 2, seharusnya nyengat kemang api, beletak, beletak. Lamun ketinggalan imana di sintrek, di rumah itu. Dan bukuti, beletak. Duh, wah karimah. Jadi teraya, di alam dunia te'anu hakiki, sadayakna patamorgana. Sadayakna ngan ukur laibun wadah lumatan di alam dunia teh ulah loba keluh kesah ulah loba haduhara puasa make corona si harapan we saumur hirup teh karek ayeuna tah dibere ku Allah jiga kieu teh henteu minang lain saman poe karek ayeuna dingupingkeun ningal berita ieu anu maot ya berita anu maot kecelakaan lalu lintas di Januari di kamar teh hampir 8.000 mamot lalu lintas corona mangan 800 tapi 1.000 anu kecelakaan lalu lintas mah hampir 8.000 mamot kira-kira loba mana tah 8.000 jadi 1.000 kurang tapi ka 1.000 bae hartosna loba keneh anu lalu lintas anu demam berdarah lebih tinggi lagi. Naon hartosna bari diurang disebarkan anu salah anu karola 1.000 ae bisa 26 opung terbang. Bari eta teh henteu jelas duka bener gara-gara corona. Da ayeuna makan di rumah sakit dokterna geus pake. Pokona asal maot di rumah sakit corona. Asal maot di rumah sakit corona, aya di corona geus kabeh. Jelema anu teu pati jelas diplastikan gitu diurang ayeuna teh. Kita kena hajihin lah pun ada dia teriak ulah ke rumah sakit mesti dikoronakan gitu. Astagfirullah. Nah kembalikan tadi
bahwa alam dunia teh sementara. Alam dunia teh ngan ukur tempat penempaan ku Allah supaya sekurang gaduh bekal gaduh amal kangge kalakeun ka akhirat. Hirup urang anu sabenerna mah ke dinya. Hirup urang anu sanyana mengke sabada alam dunia. Numawi kata-kata al-maut, maut teh kerjelemaan iman, kerjelemaan tukang ibadah rohman. Kenapa? Sebab badai ngejemput pahala menang capek di alam dunia tiada. Di alam dunia mabunga, susah, untung, rugi, loba, seleti, capek, gitu ya. Tapi kan di akhirat mah dipisahkan. Bunga yang susah, geus moal disengah hiji. Bunga, bunga unggul. Maka jelema masuk ka surga, geus moal susah. Bunga unggul. Jelema anu diasupkeun ka neraka, geus moal bunga, susah unggul. Tapi di alam dunia mah bunga jeung susah teh ku Allah diganti-ganti. Yaumun la wa yaumun alaik itu doa sayyidina Ali. Ad-dahru ayyam. Ya, sataun teh nang dua poe doa sayyidina Ali. Ad-dahru ayyam. Dahru sataun teh ayyam kan sama poe. Yaumun la wa yaumun alaik. Sapoe ka bunga, sapoe ka susah. Fa in kana laka pada tatamakkur. Lamun anjeun keur boga ka bunga ulah sok dihamur-hamur. Wa in kana alaika fasbir. Lamun anjeun keur meunang ka susah sing sabar. Fa inna huma yafnayan lantaran ka bunga jeung ka susah teh kabeh ge aya tuntunna. Bunga aya tuntunna, susah aya. Jadi lamun urang yakin sakumaha anu diuningakeun ku Sayyidina Ali karramallahu wajhah bahwa hirup urang teh dua poe. Aduh, ye kariwus teh macam-macam teu aya. Di alam dunya mah dua teh. Lamun teh hese, babari. Lamun teu loba, sedetik itu nah sakit tuh urang saliwa hirup tadi alam dunia belokan dengan etame bunga susah untuk rugi loba sedetik hese babari diputer ke urang tapi kena tuntungna mau teu muteran etame teh anu dua etame maka na fa in kana laka pala tatabakkar wa in kana alika fasbir fa innahu mayfaya. Lamun anjeun keur meunang ka bunga ulah sok dihamur-hamur, lamun anjeun keur meunang ka susah ulah sok keluh kesah, fa inna huma yaqnayan lantaran ka bunga jeung ka susah teh aya tuntungna. Bunga dina tuntung susah, susah dina tuntung urang moal boga bunga lamun teu nyaho susah. Lamun teu boga susah moal boga bunga. Sabab ka bunga teh dina tuntung ka susah, taroklah ayeuna. Urang keur susah ku corona. Geus pasti mutlak bahwa corona ini bakal berakhir. Maka di ujung corona urang jadi kumaha teh? Bunga, alhamdulillah PSBB dicabut deui. Tapi terkadang peraturan polisi teh dina PSBB teh kan haji ayat sok macam-macam jelema anu boncengan diturunkeun. Diturunkeun jeung tapi anu aseret-seret di pasar mah diaturan teh. Hese teh bisa kenananya. Ya begitulah karena lebih ikhtiar. Ikhtiar numawi sanam abdi kang Hakim. Ikhtiar jelema teh kan 30%, 35%, maksimal 40%, anu 60% mata kumaha Allah. Mata kurang ulah tarik ting kana akal, tetep urang kedah nyenakeun ka Allah, kedah nyenakeun ka Nu Maha Kawasa. Kembali deui. Sakumaha dawuhan Rasulullah anu diriwayatkeun ku Abu Darda nama wa'dud nafsaka fil mauta. Siapkan diri anjeun keur maut. Jadi urang nyiapkeun amal teh keur maut ya. Seolah-olah keur maut teh urang nikah urang teh. Hartosna ulah midamal padamelan anu mata kadugikeun ka urang. Wa iyyaka wa ta'batal madhlum fa innaha tustajab. Diserahkeun di dieu. Wa iyyaka kade anjeun wa ta'watal madhlum ngadeukeutan doana jelema anu dizalim fa innaha tustajab lantaran doana jelema anu dizalim pasti diijabah ku Allah hartosna ulah sakali-kali urang ngazalim ka batur ulah sakali-kali urang ngahianati ka batur sabab jelema anu dizalim teh doana tustajab diijabah ku Allah maka dina hadis anu sanes mah walau kana kafira kajenting jelema kafir lamun dizalim ku urang dikabulkeun teu ku Allah
Ya dawuhan Rasulullah, wa iyyaka wa da'watal madzlum. Ya Tuhan, kumadeh doana jelema anu zalim. Fa innaha tustajab, lantaran doana jelema anu zalim pasti diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Katakulah sekali-kali urang ngadalim ka matur urang marasa hebat, marasa gagah, marasa kuat, kana leutik sameunahna. Intinya engke antosan. Doana nu leutik, doana jelema anu zalim teh tustajab, dikabulkeun ku Allah. Wa man istata'a minkum ay yashhada as-salatayn wa man istata'a sin sahajalma anu bisa minkum ti aranjeun ay yashhada ngahadiran as-salatayn kana dua salat al-isya was-subha isya sareng subuh walau hawan kajeng teng ngorona lamun anjeun bisa mampu ngahadiran sholat berjamaah isya jeung berjamaah subuh kajeng ti ngorona paliyakal lakukeun ta kumaha. Itu dohon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawahu Tabrani fil Kabir. Bahkan ku kedah-kedahna ku ageung-ageungna pahala cobi naon pangna kapungkur ngadineskeun kana tetepang isya sareng tetepang subuh bagi kapungkur alamna benten sareng diurang. Mana di zaman Rasulullah aya lampu listrik di keempat kali di marga asih jadi di tahun 84 tu pamun terlepas lawitan dongkap listrik ya Allah yarham pangarsama mah kumaha matah memperjuangkan di hoyong listrik lebet karahayu teh sampai ka katipu urang kecamatan lagi tuh agung pisan eta tapi urang mah teu apa apal hurungna teh jeung caana nya padahal anu lawitan memperjuangkan mah Allah yarham mah kumaha tapi masih kene apa masih kene itu ditipu eta kurang kecamatan kamu masak di Indonesia kan ya Allah kan. Nah di zaman Rasulullah teraya jalan teraya cobi beri tebi kan beri tebi kang haji ihin cobi anu diulikatin ku pak haji kamari cobi ku pamiti Allah di kubah kan kapungkur berjamaah sadaya kan berjamaah sadaya kan masjid nabawi kan cobi di kubah di Uhud, ngapun kan dinyata berjamaah ke kempal tupangi subuh-subuh sarang Isa Isa poe tobi di Mekah enak pasjaan pasrawas kapungkur lah poe itu nungguin dohan Rasulullah lamun bisa lamun jelema mampu kena hadiran berjamaah subuh jeung Isa kajeng timoran bisa hadiran lantaran pahala anak didik pisan itu dohan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Warwian Abi Umamah radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tampiti Abi Umamah radhiyallahu anhu qala dawhanana man sallal isya'a fi jama'ah faqad akhada bihadzihi min lailatul qadar man sallal isya' man sallal isya'a fi jama'ah faqad akhada bihadzihi min lailatul qadar. Ya hadis tampiti Abi Umamah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sallal isya'a fi jama'ah sing sahajalma anu salat isya berjamaah faqad akhadha bihadhihi min lailatul qadar maka manehna geus nyokot bagian tina lailatul qadar dawana kitu rawat Tabrani fil Kabir hadhihi ay nasibi. Wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu tampiti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam tampiti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu saytasa kanjeng Nabi nadokir man shalla fi masjidin jama'atan 40 lailatan la tafutuhu raka'atul ula min salatil isya kataballahu lahu biha itqan minan nar. Dawuhan Umar bin Khattab tampiti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saeutasna kanjeng Nabi nadukir man salla fi masjidin jama'atan sing saha jelema anu salat di masjid bari berjamaah
arba'ina lailatan, 40 peting. La taputuhur rak'atul ula, bari henteu aya anu kaliwa, henteu aya anu lapur ti manehna rakaat anu kahiji min salatil isya, dina salat isya. Artosna sing saha jalmi anu netepan isya berjamaah 40 wengi kontinu berturut-turut. Kataballahu lahu biha iqan minan nar, bakal nuliskeun Gusti Allah keur jelema anu daek berjamaah isya 40 peuting kontinu teh. Yutqan minan nar, jelema anu kitu salamet dina siksa neraka. Artosna upami jalmi parantos disalametkeun dina siksa neraka, eta jalmi parantos kerim jaminan surga ti Allah Subhanahu wa taala. Rawah Umayyah min riwayat Ismail an Ummar ibn Basiyah an Anas ibn Malik an Umar wa ashar ilaihi Tirmidzi wa lam yadhkur lafdan wa qala huwa haditsun mursal, ya'ni anna Ummar bin Basiyah wa huwa al-Mazini al-Madani lam yudrik Anas. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tampi ti Abi Umamah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawhana nakir. Man tawaddoa thumma atal masjida wa shalla rak'ataini qabla al-fajri thumma jalasa hatta yusalli al-fajr kutiba salatuhu yawma idin fi salatil abrar wa kutiba fi waqtir rahman fi waqtir rahman. Tampi ti Abi Umamah radhiyallahu anhu, tampi ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuhan Kanjeng Nabi kieu, man tawaddoa sing sahaja anu wudu atas tanda apa kafir wudu entah mafid dar atau di masjid, man tawaddoa pada wudu di bumi mana, pada di masjid mana iman tamat doa yang dengan wudu summa atal masjid, terus manehna asup ka masjid, geus asup ka masjid fasalla rak'ataini qabla al-fajri, terus manehna salat dua rakaat qabla al-fajri sateuacanna tepat. Nah kita salat sunat qabla subuh teh summa jalasa, terus manehna diuk kita geus salat teh hatta yusalli al-fajr sampai ka salat subuh, maka kutibat salatuhu yawma idin fi salatil abrar, dituliskeun salat manehna dina poe eta fi salatil abrar bihiji kinjing salat ka jelema-jelema anu dihampura dosa ka Allah al-abrar alladzina ghafara Allahu lahum, jelema eta diasupkeun kana kelompok jalmi anu parantos dihapunten dosa ka Allah fi salatil abrar. Wa kutiba fi waqtir rahman, wa kutiba fi waqtir rahman yang dituliskan eta jelema teh fi waqtir rahman aya dina delegasi Allah, waktu teh delegasi waqtir rahman, salatna dituliskan salat jelema anu dihampura dosana ku Allah, ima kelompok jelema anu geus bersih dosana tah sajabi teh eta anjeunna dicatetkeun oge dina delegasi waqtir rahman, delegasi Allah Subhanahu wa taala. Rawahu Tabrani an al-Qasim Abi Abdurrahman Abi Umar. Karena kurang ke apa, kurang dianggap enteng, kurang dianggap sederhana, ternyata di dalam nama istilah astagfirullah tumawi kami mindamal kasayaan, kami ningkatkan amal teh asal urang na dahe, asal urang na aya kahayaan gitu, maka terus dipaparkan tah ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu qala, tampi ti Ubay bin Ka'b, Ubay bin Ka'b ieu anu pangpayunan ngimaman netepan tarawih di ahdi Umar bin Khattab. Di zaman Sayyidina Umar anu pangpayunan ngimaman tarawih teh ieu. Waktu Sayyidina Umar ningalan di masjid di ditu sagunu di desa Gunu. Dewan Sayyidina Umar, "Aina Ubay? Mana Ubay bin Ka'b?" Ubay bin Ka'b teh hiji sahabat anu hafal Al-Qur'an. Maka dipanggil Sayyidina Ubay. Dauhan Sayyidina Umar, coba imaman ini yang masih nabar salat takabeh. Maka di imaman itu Sayyidina Umar, begitu dikawitan eta netepan taraweh berjamaah di imaman Ubay bin Ka'ab, maka dauhan Sayyidina Umar, ni'mal bin ahadi au ni'matul bin dahta iya pang alus-alus ta bin ahadi,
ia pangnikmat-nikmat dan nikmal pangarus-arus tabi'ah ke ia kawan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nah, Ubay bin Ka'bi ya tak? Wa'an Ubay ibn Ka'bin radhiyallahu anhu qala sallabina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Netapan sareng simkuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman dinahiji dinten as-subhat netapan subuh. Faqala teras ngedauki Rasulullah asyahidun pulanun maha ayak si anu kalu dawuhan para sahabatlah dekati ngapulan Gusti Rasul kala dawuhan Rasulullah asyahidun pulanun nah hadir nah ayat si anu qalu dawuhan para sahabatlah dekati ngapulan Gusti Rasul kala dawuhan Rasulullah inna hataini salataini asqalus salawati alal munafiqin inna hataini salataini saknyana iya dua sholat teh nyaita sholat isya sekarang sholat subuh asqalus salawati alal munafiqin iya tepang berat-beratna sholat kerjelemaan munafik walu ta'lamuna ma fihima dalam nyerah hukmah aranjen ma fihima karena pahalakna anu ayat dina berjamaah subuh yang berjamaah isya La ataitu huma tangtu bakal ngadatangan bakal nyamperkeun aranjeun tah kana salat isya jeung salat subuh berjamaah walau habwan ala rabbi ka jenting ngoronang kutuur habwan ala rabbi ka jenting ngoronang kutuur maka nyamperkeun maneh tah nyamperkeun salat isya jeung salat subuh lamun apal pahalana mah Rawi Ahmad bin Abu Daud bin Huzaimah bin Hibban fi sahihihima wal Hakim wa taqaddama bi tamamihi fi kasratil jama'ah. Wa an Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tamti Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tamti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawana nakia. Man shalla subha fi jama'ah fa huwa fi dhimmatillah. Man shalla subha fi jama'ah fa huwa fi dhimmatillah. Sing sahaja lemah anu salat subuh berjamaah fa huwa fi dhimmatillah maka eta jelema aya dina jaminan Allah dhimmatillah aidullah dinah jelema anu salat subuh berjamaah fi dhimmatillah aya dina jaminan Allah mulai kembali sudah ngeunkeun ke sepuh kapungkur namun kurang dan gua gabatin terjadi teah keberangan sholat subuh tah. Kenapa? Sebab jelma anu berjamaah subuh fi dhimmatillah ayat dina jaminan Allah. Itu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa rawahu aidan min hadis Abi Bakr bin Siddiq radhiyallahu anhu. Nariwayatkeun di Samurah bin Jundub dina hadis anu katampi ti Abu Bakr bin Siddiq radhiyallahu anhu wa zada fi namihan dirinya pala tuhdurullaha fi ahdi paman qatalahu talabahullah hatta yakubbahu finnar ala wajhi dawhanana pala tuhdurullaha fi ahdi ay la tuhfiru ma makna la tuhfiru ay la takunu wa taqasru amat anjin ulah ngahianat ka Allah fi ahdi binajajina hartasna di dia muningakeun kade anjeun ulah ngahianat jeung ulah ngaganggu ka jelema anu geus salat subuh berjamaah sabab jelema anu geus salat subuh berjamaah aya dina jaminan Allah lamun eta jelema ngaganggu jeung ngarusak kana salat subuh berjamaah di dia paman qatalahu talabahullah sing saha jelema anu maseaan anu merangan koma anu ngabunuh mah talabahullah bakal mudak ka Allah bakal mudah kalau bau bakamianan kata jelema Allah hatta yakubahu finnari ala wajih sampai kadi alukan ku Allah karena seneng neraka hartosna sing saha jalmi anu ngaganggu jalmi anu ngakhianat jalmi anu ngadolimi kajalmi anu ngetepan subuh berjamaah maka nukitu ku Allah kah bakal dirusa anu mawi upami urang yakin ka Allah kembalikan tadi tawan Abu Darda ada yang ingin kudusin karena mu'ana jerman dan zalim maka apa meninggal hadis eta daripada orang zalim kabatur mending di zalim kabatur daripada orang zalim namun sebabnya
sabar lamun urang zalim ka batur berarti urang geus nantang ka Allah. Tapi lamun urang dizalim ku batur, hartosna urang geus pasti bakal kenging maungan, bakal kenging pertolongan Allah. Jadi diingatkeun, maka lamun jelema anu sarasa diganggu, maka ku Allah bakal dikejar eta jelema anu ngaganggu. Warubian Salman radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tamtiti Salman radhiyallahu anhu qala dawhanana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man ghada ila salati subhi ghada bi ghayati al-iman wa man ghada ila suqi ghada bi ghayati syaitan. Allah Allah. Dawhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ghada ila salati subhi ghada bi ghayatil iman. Sing sahaja lemah anu init dinas isuk subuh-subuh init ka masjid salat subuh ghada bi ghayatil iman, maka eta jelema init bari mawa bendera iman. Wa man ghada ila suqi, sing sahaja lemah anu dinas nate init ka pasar lain kana salat ghada bi ghayatil syaitan, maka init nak subuh-subuh teh mawa bendera setan. Itu doa jelema anu init ka masjid mawa bendera iman, jelema anu init ka pasar mawa bendera. Wah, kade tukang hakim ulah dibacakeun ieu, bisa disiksa ku jelema sa pasar induk ya. Uruyaan mutaimin rajulin min ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan tamtiti Mutaimin hiji pamaget sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala madukil balaqani geus nepi ka simkurin annal malaka yaqdu bi rayatihi ma awwal may yaqdu ila al masjid fala yazal biha ma'ahu hatta yarji'a fayadkhula biha manzilah. Allah. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Karim. Annal malaka sayatusna malaikat yadu bi rayatihi, malaikat nios dinas bi rayatihi nyanak bandera nata hartosna jalmi anu berangkat ka masjid subuh-subuh teh dikawal ku malaikat bari nyanak bandera. Ayat rayatul rahmah wal maghfirah, malaikat nyanak bendera rahmat sareng nyanak bendera maghfirah. Annal malaka sayatusna malaikat yaqdu bi rayatihi, berangkat subuh-subuh bari nyanak bendera ma'a awwali may yaqdu ila al masjid sareng nyarengan ngabenteng ngawal jalme anu nios ka masjid pala yazal biha, maka henteu dilendeun malaikat teh nyepeng eta bandera ngawal jelema anu angkat ka masjid jamaah jangan eta jelema hatta yarji'a, sampai kawihna paya kula biha manjilah terus lebet eta jalmi ka bumina. Hartosna dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalmi anu berangkat subuh-subuh ka masjid dikawal ku malaikat, wihna dikawal ku malaikat sampai ka lebet di ka bumi bagi malaikat nyanak bendera apa rayatul rahmah wal raya bendera. Astagfirullah. Wa inna syaitan, tapi sanyana syaitan yaqdu setan geunit bi rayatihi mawa bendera na ila suq ka pasar ma'a awwal may yaqdu, barang jeung jelema anu panggelan geunit ka pasar malaikat pangpayuna nyanak bendera rahmat sareng magfirah ngawal jalmi anu angkat ka masjid, setan sami nyanak bendera mimpin jelema init ka pasar. Ala yazalu biha, muat deureun-deureun ka si setan teh mimpin ka eta jelema hatta yarji apa yang dikiraha manzila, sampai ka balik deui ka imahna dikawal ku setan bari mawa bendera. Ieu teh anu maksudna angkat ka pasar teu salat subuh teh kan. Terkadang abdi geus ningali jalmi
dina jalwe anu rusak teu terbi di kampung tepi nya tarola sembrang Citarum paling kitu. Kapuna suka tinggal we anu ditalan awi nyana kawe ti luleujeun nya taraje ngintip teh mungkin jam 1. Dugi ka dieu kan persis subuh tah. Dugi ka sinah taraje. Pas dongkap subuh teh ngintip we ka pasar tah. Tetapi Allah SWT ada sayur di jalan daun. Jadi itu di semprot, di suka menurut ke dibuat. Kita angkat ke pasar anir, di jalan daun. Ungi-ungi itu, subuh. Maka itu teh, dina bahasa Allah SWT ada sayur di nama Muhammad. Ya, bahasa cek aja dengan kampung mah. Obset, teteh. Mai obset, teh, ai obset, teh kan. Nyana nendang bola ke tukangan gawangnya pelantaran sin di gol gentea ya jelema deuk pinik ngalaris di ka pasar ngingki gue ngomong we subuh an subuh teh garisna kuduna mah geureun mah eta ieu mah teu ngingki gue terus maka anu kitu dawuhan sapalina ulama eta rizkina anu dilaan berkahna ku Allah teh berkahna dilaan rizkina ku Allah. Urang dina sistem apa bangsa sedang ada segi dina Muhammad ya, sistem ekonomi barat yang lain disebabkan bangsa sedang Rok Sumari dina bahasa Arab Rok Sumari tadi bangsa sedang ada segi di bahasa ekonomi mana tadi ya anu segala rupa diserahkan kena pasar. Maka kehidupan teh bisa sibuk, bisa capek, bisa loba, tapi teu karasa. Capek tuh, capek riweuh teu karasa. Tapi kantos gaduh rerencangan kan, anu usahana teh memang hayang gede teh. Kapitalis bahasa bina bahasa ekonomi mah sistem kapitalis usaha gede gede maka lama-lama mau buka giro kan tadi nama lalu ditanya kenal usaha teh keurus keluarga keurus anak keurus pemajikan dan usaha dilelengah kan buka giro anak terus buka giro teh kulantaran perputaran ekonomi cepat akhirnya mah usaha teh keurus uruskan giro ya, terus lagi rona terlengin tanggal lagi bisa seperti jelas ayah sampai sampai ke dua tilu giro itu begitu terpengisi tepan akhirnya lah tuh perusahaan kan nguruskan giro ini bukan dia pohon usaha lah disiapa kau mau budak menjadi pemajikan di sepahu itu kau urus iya benar berputar teteh teteh usahaan kurang berkah teh tapi lebih jelemaan usaha berkah menyari letih dekat tinggali tapi nyeret baru letih kok itu tinggal sehat tinggal di usaha letih tapi nyari ayam tentrem tenang untuk bakpo untuk babi pak nah urang ieu teh tos hilang karena berkah anu tadi teh kata-kata berkah anu tadi urang tos dicapkeun kenapa sebab urang muda-muda nominal muda-muda jumlah gede teh nu gede mah dan nuletik mah kakak-kakak nunggu deh kan undang-undang teh padahal ayah kalana nuletik tah anu mataknya jadi bikin berkah karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan terus kena hiji waktu anjena nuti tuang korma nuti tuang korma sapa tembi korma temurah bicara ku Rasul dengan para sahabat Gusti Rasul ya sudah kena atau sudah la'allan barakatu fi hadha ya buah berkah nama di dia tah tetapi akan pemintuan ulah sekali-kali akan dina alas pabarata merasa hebat ruh dina alas ulah kenapa? La'andal barakatu fi hadha buah berkah nama di minyata anu keselbat mungkin jadi penyakit berkah nama di minyata numawi upami urang dina bahasa ini memang para semanan tadi kan nyanak tadi purta jika abdi kajian namihan lagi daripada orang buah orang pun suka yang gaya-gayaan teh karek sahwa kru marukan ke innal mubadirina kanu ikhwanas saya arti jelma anu mubadirkan harta teh tetep babaturan anak setan kanu ikhwanas saya arti
pantas ngerasa gaya weh mudahan apa-apa dan saya nama ketemu weh Rasulullah juga kahiji di dalam hutan kenapa? La'allal barakatu fiha dan buah berkah nama di dia kenapa lu ya? Berkah nama di dia harus tadi mengalir dan kurang untuk diperhatos dunia Wan Abi Bakr bin Sulaiman Abi Hafnah Tampiti Abi Bakr Abi Bakar bin Sulaiman bin Abi Hatumah Anna Umar Abdul Khattab radhiyallahu anhu saya kesna Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nah ia dikabarkan terus hajian kemarin yang ngiri ngawas hadis ia di Madinah di Masjid Nabawi persis hadis ia ia teh dawai Sayyidina Umar terus dewan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika kumah ia penting na berjamaah subuhnya Abi Bakar bin Sulaiman bin Abi Hatumah Anna Umar bin Al-Khattab Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu faqada Sulaiman bin Abi Hatumah faqada Sulaiman bin Abi Hatumah Sayyidina Umar icalen Sulaiman bin Abi Hatumah kamana ya Sulaiman eueuh di salat subuh dina salat subuh Anna Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu faqada Sulaiman bin Abi Hatumah fi salati subuh. Saya kesaya Sayyidina Umar icalan Sulaiman bin Abi Hatumah di mana tepat subuh. Wa inna Umar ghada ila suq wa inna Umar teras saya kesaya Sayyidina Umar ghada ila suq anjeunna miwas ka pasar. Mati urang apal ngajapi pan di Mekah di Madinah mah pasar teh sakurun di masjid di rumah Nabi kata ila suh Sayyidina Umar nios ke pasar wa maskan Sulaiman bainal masjid wa suh ari bumina Sulaiman bin Abi Hatumah teh antawis masjid sareng pasar wa maq'ala syafa ummi Sulaiman teras ngarangkung ada syafa ummi Sulaiman syafa ummi Sulaiman faqala laha teras ngandau Sayyidina Umar lam ara Sulaiman bis subhi bu ma kami teningali Sulaiman subuh tadi ke mana eta faqala lahu teras nawalar ibuna Sulaiman lahu ka Sayyidina Umar innahu bata yusalli maghalabatu aynahu innahu sayaqtasna Sulaiman ta'amirul mu'minin bata yusalli sawabangi ta'anjana na tepat man bata yusalli sawabangi anjana na tepat maghalabatu aynahu teras anjana kurang kakuleman galabatu nalinih ke anjana na inar bahasa jalan dikurang teras anjana kakuleman kakuleman sawabangi kurang na tepat mata Sulaiman ta kala Umar lah Allah Subhanahu wa ta'ala Nabi Sulaiman la an ashhada salat as-subh fi jama'ah ahabbu ilayya min an aquma lailah ya salat subuh berjamaah leuwih dipikaresep kami daripada mana salat sorangan penting itu tah bayang semakin jelas kang akita sanggup pikirkan eta Sulaiman bin Abi Hatumah anu netepan sawengi ditegur ku Sayyidina Umar. Iya, berjamaah subuh maneh kudu lebih penting daripada. Jadi kau mana maksud maca selawat bang bingung gitu teh. Maca selawat bang bingung tapi dah subuh teh harus subuh. Iya mah salat. Salat sapu penting sampai kakak kuleman jeung urang wah. Teu naon euy teu berjamaah subuh mah ganjaran nyara salat penting ge loba keneh eta. Dalungan Sayyidina Umar. Iya. Kadek-kadek-kadek, perhatikan buka kami mah maneh lebih resep di jamaah subuh kan? Mata kendali ke teman tata dipakai sholat kan kita kok malah dipakai macam sholat bang bingung anu tepati jelasnya bahwa netepan subuh teh langkung ageng pahala nama wa nabi darda radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala Tampit Abi Darda radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawhanana
dawuhan Abi Darda iya kan, dawuhan anak man masya fi zulmatil layli ilal masajid laqiyallaha azza wa jalla binurin yawman qiyamah. Man masya fi zulmatil layli sing sahaja lemah anu daik lempang peting, anu daik lempang balik poek peting-peting ilal masajid lempang ka masjid. Sing sahaja lemah anu daik kalengkahkan suku lempang ka masjid balik poek laki Allah azza wa jalla binurin yaumul qiyamah, maka manehna bakal nepangan Allah taala engke binuh ku cahaya, caang ku cahaya yaumul qiyamah di poe kiamah engke. Jalmi anu kersak angkat ka masjid bari poe ayeuna, maka di yaumul qiyamah bakal caang tah nepangan Allah dilebetkeun ka surga ku Allah subhanahu wa taala. Rawahu Tabrani fil Kabir bi isnadin hasanin wa Ibn Hibban fi sahihi wa nahwa. Wan Sa'd bin Sa'd As-Sa'id radhiyallahu anhu qala Tampi Sa'd bin Sa'd As-Sa'id radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawana nakiy bashiril masyaina bidzulami ila al-masajid bin nurit tam yaumil qiyamah bashir bubungah ku anjeun Muhammad al-masyaina bidzulami jelema-jelema anu daek leumpang dina waktu poe masyaina bidzulami jelema anu daek leumpang bari poe ilal masjid ka masjid kunaon dibubungahna bin nurit tam yaumil qiyamah ku cahaya anu sampurna engke di poe kiamat jelema anu daek leumpang bari poe ini ka masjid bakal Allah bakal dipasihan cahaya di yaumil qiyamah. Rawahu Ibnu Majah wa Ibnu Huzaimah fi sahih wal Hakim wal Abdullah wa qala sahih ala sanad as-Sayyidain wa taqaddama al-Maghribi. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.